baliho naluhur kasur kabaya jeung kain katun. Halo dulur-dulur, baraya nur sepantun. Ya gara-gara Mang Dahlan ya nu musik orang Sunda, gara-gara ulah make bahasa Sunda. Orang Sunda terjadi nyeraring we. Ya orang boga pantun ke Mang Dahlan. Kemang di jalan, tangkil di darat, lamun ngoyos di sawah garing. Mang Dahlan teh wakil rakyat, lamun nyarios disaring. Nya, tak kitu matakna itu disaring mah. Hiji deui pantuna. Dagang urang mah ulah ka pasar, maling es krim, opak jeung piring. Urang Jampang mah tara kasar, paling ngirim rujak beling. Bade atuh Kang Dahlan, tah abdi di Jampang nya sok anu tiasa kitu sok kintun we Kang Mang Dahlan, rujak beling, rujak paku, kerecek kawat nya. Kawat duri tah dikerecekkeun kintunkeun we ka itu. Tong dikepret, tong diteungeu. Ayeuna mah zaman hukum, dikintun kitu mah da moal kaciri nya. Sok nu tiasa mangga kintunkeun. Nu bade ngintun rujak beling, kerecek paku, tumis kawat duri mangga nya. Tur nuhun ti abdi. Salam urang Sunda.